Dina wengi ayeuna simkuring tiasa nepangan jamaah. Anu alhamdulillah mudah-mudahan kondisi ayeuna Allah tiasa nyerengan urang sadayana dugikeun karengse urang wangsu ti tempat. Ini adalah sebuah pengajian yang menurut saya nilai-nilai alaminya cukup bagus. Karena kita mengaji di bawah pohon cau, aya gedang, aya anu nyararangsang tinggal palih dieu tinggal. Tos teu pararuguh ieu teh ieu teh. Non mayun ka ustadna ge tos teu pararuguh aya nu dengdek. Aya nu ieu, tapi enggak masalah. Karena apa? Karena inilah salah satu yang diinginkan oleh pemerintah bahwa ternyata semangat untuk tholabul ilmi ini tidak hanya terikat dengan waktu. Bagi kita Bu tidak ada hubungan Pak, mau siang, mau pagi, mau malam itu tidak ada masalah. Karena apa? Karena yang paling pokok adalah bagaimana kita bertemu dengan orang-orang soleh, dengan orang-orang baik, dengan orang-orang yang mungkin kita tidak setiap hari dapat bertemu sama. Makanya Ustadz berdoa ibu bapak mulih ti dieu insyaallah mudah-mudahan cing sarehat panjang umur. Cing arageng miliknya. Cing lalunas hutangna. Bayar hutang mah sanes diaminan. Diaminan ge teu dibayar mah anger we teu lunas. Nah, proses persiapan manusia dalam menghadapi ibadah namanya manasik. Jadi manasik ini bukan hanya umroh, haji. Orang mau menghadapi Ramadan pun itu harus ada manasiknya. Karena apa? Kita bersyukur Bu pada Allah Pak. Kenapa? Karena kita diberi dua keuntungan. Satu, Allah ngasih umur untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Ada saudara-saudara kita yang mungkin tidak sampai pada Ramadan tahun ini. Tapi mungkin walaupun kita masih ada 1 bulan ke depan, ini kita sudah disiapkan. Artinya persiapan ini adalah memberikan sebuah harapan bahwa kita di bulan Ramadan akan tiba. Itu akan tiba. Jadi ibu bapak yang harus disyukuri kita dua. Yang pertama adalah kita diberikan umur untuk datangnya bulan Ramadan kembali. Kemudian adalah syukur yang kedua adalah apa? Yaitu kita dapat bertemu dengan bulan yang tidak ada bulan-bulan yang lainnya. Nah itulah kuncinya bagi kita semuanya. Nah tapi tidak semuanya senang kalau ada bulan itu. Malahan jelema anu sok loba maksiat mah datang bulan eta teh asa beban. Orang-orang pelaku maksiat tidak senang datangnya dengan bulan yang penuh berkah. Tapi bagi orang-orang yang dia pelaku kebaikan, itu senang sekali. Komo tukang channelnya, tukang naon kolak, kerupuk banyur, atau sekabayang teh ayeuna teh. Ya. Kenapa? Karena dia sudah membayangkan bagaimana datangnya bulan Ramadan. Bagi saya sendiri, ibu-ibu, bapak-bapak, yang menjadi catatannya adalah bukan hanya sekedar datangnya, tapi yang ada yang paling pokok bagaimana kita mempersiapkan diri untuk menghadiah atau untuk menerima seorang ataupun 1 bulan yang merupakan tamu yang paling agung bagi kita semuanya. Maka manusia itu Pak, ini tidak lepas dari 3 konsep. Nah ketika kita akan menghadapi ibadah. Yang pertama adalah manusia itu ada konsep ilahiyah. Yang kedua ada konsep insaniyah. Dan yang ketiga ada konsep alamiah namanya. Tah ibu bapak iya anu paling pokok. Jadi urang mah tilu ieu tah. Makanya ini disebut dengan piramida kehidupan manusia. Jalmi mun hoyong sukses Bu dunia akhirat tidak tong leupas tinu tilu ieu. Hiji konsep ilahiyah, 2 konsep insaniyah, yang ketiga adalah konsep alamiah. Yang pertama dulu, ini yang pertama dulu. Upami ibu bapak tos dilahirkeun ku Allah kudu siap naon? Kudu siap tah eta, ari lahirna hayang ari maotna embung. Sok ayeuna gerak lamun ditaros ku sim kuring, lamun teu damang langsung ka mana? Ka dokter langsung diubar hartina alim
Tuh gitu, ari hirup daek gerak tingali. Nya, pada kamari aya selebritis teh geuningannya anu dioperasi anti aging. Anjeunna 57 tahun siswana, begitu dioperasi dia nanti mukanya seperti 30 tahun. Kenapa? Karena dia tidak mau kelihatan tua. Ah kan bae bu katingali siga budak ngora ge 30 da sim kuring mah apa jerona 60. Nya, mah bisa dibohongan. Walaupun itu walaupun Pak untuk operasi anti aging ini membutuhkan biaya 9,5 miliar katanya. Kalem Bapak Ibu, urang mah kudu siap naon sababna. Lamun ibu bapak teu siap kolot keur naon atuh ayeuna hirup. Bu siap teu kolot. Molly Monroe itu bunuh diri. Kenapa? Dia usia 45 tahun mau masuk 50 dia minum racun. Akhirnya dia bunuh diri. Kenapa? Karena dia tidak siap kuat atau tidak siap tua. Urang macing siap kolot teu naon. Nya. Sim kuring kantos nerangkeun. Ayeuna aya laser, lamun di laser pantat itu si pantat bakal pepol. Nang pangaosna 3.800.000 tiap di laser nu eta pepel, di laser pepel. Urang teh atuh beak biaya haben we di laseran, engke saya laser monoyot deui. Parahan teh atuh antos ayeuna mah gampang, ibu bapak sok ngaos unggal minggu we geranya saminggu sakali dinu kieu, dinu karpet, tah dinu ieu dibu dihanap kieu. Insyaallah ieu bakal teuas. Teu kudu di laser. Geus 3.800.000 mau dipake nu sanes daripada meseran laser etanya. Tapi orang tidak siap, tua, dia orang tidak siap mati. Orang dia siap hidup tapi dia tidak siap mati. Orang ibu siap glowing tapi tidak siap ngagulawing. Hari glowing nah harus siap ya, tapi kalau dia menemui yang itu tidak siap. Makanya ada konsep yang pertama, menghadapi ibadah itu ada ilahiyah namanya. Apa? Rasulullah mengatakan salasun, ada 3 kelompok manusia yang dia amal sunat dan wajibnya mau diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Nyage getol ibadah wajib, getol ibadah sunat, tapi orang ini yang 3 kelompok tidak akan diterima. Siapa orang itu? Orang yang dia tidak siap menerima takdir Allah. Jalmi nu teu siap menerima takdir Allah moal ditarima soal ibadah wajib jeung sunat nage. Ibu keur naon ibadah wajib jeung sunat tapi dia tidak menerima apa yang diberikan oleh Allah takdir kepada kita. Kudu siap takdir mah. Sok ayeuna Bu, saroge pupus kudu siap. Nya, ulah teu siap, ari rumah tanggana siap, ari tempo salaki rek maot teu siap, ulah sok tarima. Dangke ge bakal giliran kabeh anana. Pak, mun bojo ngantunkeun sariap teu? Siap tararik tinggal. Malahan usah entong kabawa kolot senang bisa mati ayeuna kene gitu. Ya. Nah, kesiapan menerima takdir ini Bu, Pak ya, kesiapan menerima takdir ini akan membuat amal sunat dan amal wajib kita selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menakdirkan kita hidup di daerah ini, wayahna kudu ditarima. Naon sababna? Teu kudu mikir hayang pindah ka mana entong. Cicing we di dia da ku Allah geus dirijegian di daerah ieu Bu. Kenapa sih gana laos lamun urangnya bumina di real estate cenah, komo di regensi tong waka mikir kadinya entong. Daripada mikir real estate jeung regensi tungtungna emergensi. Asup kali isan tingalinya. Naon sababna dah mikir hayang kaditu, udah kita terima aja. Punten Bapak Ibu, walaupun kita hidup di bawah pohon yang menurut orang lain pohon ini tidak bermanfaat, tapi ku Allah geus disiapkeun rezekina. Naon sababna? Wa ma min dabatin illa Allahi rizquha. Takdir manusia sudah ditentukan dengan rezekinya masing-masing. Ta eta anu disebut ilahiyah. Tampi we katetapan ti Allah nikmat geura hirup. Kahartos teu? Sok sakitu. Hoyong kulit siga urang Korea. Lan tong dipaksakeun geus kieu. Urang Korea mah koneng kabodas-bodasan. Kan urang mah sawo matang. Eta ge nu matang nu buruk loba. Kumaha ieuna bunya kumaha meuyeumna. Meureun ayeuna meuyeumna lilating bekal buruk. Kenapa? Kalau kita ingin membandingkan mereka, maaf ini ya, ini untuk supaya apa? Supaya ibu bapak menerima takdir Allah.
Tak nu disaruntik irung hayang mancung teh hese narima takdir Allah nu gitu teh. Keur naon salat wajib jeung salat sunat ge naon sababna? Karena tidak berpengaruh bagi dirinya, dia merusak takdir Allah. Punten Pak, hadis Nabi tong bujeng-bujeng ngarobah pangamung. Kalau gigi saja dikikir cek Nabi teu meunang. Gigi saja dikikir nggak boleh kata Nabi. Kenapa? Karena Anda merubah takdir Allah. Ari dibehel kengeng teu. Dibehel, mah nggak dibehel mah sanes ngikir. Dibehel mah nali non isi surat teh kurang ngajaga. Tapi kalau sudah dikikir itu nggak boleh. Nggak boleh kata Rasulullah. Kenapa? Karena bima ataupun Anda itu yugayiru takdirul Allah, merubah takdir Allah. Dibehel mah enggak, nang behel ge kumaha harga. Nu 60 juta mah teka tingali buat tuh jeung sae kana pawasna ge anu 150.000 mah nya rapang sagala. Nya dahar teh di dieu nyarelap sagala teteh berarti nu murah, ri nu mahal mah moal aya simu kudu ngobrol. Dok sing dari behel anu pangmirah anu pangmahalna sabaraha? Aya Pak anu 60 juta ge anu pangmirahna nya anu 150 ge aya. Ari bentenna kumaha? Nya eta cenah. Nu 150 mah cenah. Tuang kangkung nyelap kangkung. Tuang genyer senang agar ayot yang genyer teh. Oh gitu. Tapi boleh silakan karena itu berbeda. Awas Bu. Kenapa? Ini saya jelaskan supaya kita hidup dalam ilahiyah Allah. Dalam ilahiyah Allah. Kenapa? Da itu mah koneng kabodas-bodasan ge da tuang nage atuh tingali. Ku ibu ku bapak tinggal urang Korea mah jeung urang Jepang hiji si China ge disuling. Nu kadua sayur unggal dinten dia 1 kilo. Kemudian buah-buahan yang masih seger. Dan dia tidak makan daging kecuali 1 minggu sekali. Kemudian dia pun kalau makan ikan itu dipepes tidak digoreng. Mata kulitna kararitu kabayang. Urang mah seblak setan. Ya. Tahu jurig di dalahar teh tinggalnya. Wah segala bukbak dina beuteng teh. Aya naon aya mih genderuwo. Aya mih kuntilanak. Rek saya kumaha rek kulit hoyong 3 itunya. Karena apa? Karena dari apa yang kita konsumsi pun itu sudah berbeda. Mata kena tuturkeun lah kieu. Sawios Bu. Ibu bapak teu kudu hayang mancung irung geus nu aya. Nya. Naon sababna suntik silikon jebret Bu tinggal disuntik silikon sekali disuntik sabaraha mancung irung harita tapi Anda tidak paham bahwa Anda sudah merubah takdir Allah lamun teu narima takdir ti Allah salat sunat jeung wajib urang moal ditarima ku Allah termasuk ibadah-ibadah yang lainnya ieu lebar ibadah saum siapkeun heula proses ilahiyahnya harus disiapkan tos nu ieu Bu ieu teu geus pantes jeung pameun teu urang. Mun Pak ieu teh tos pantes jeung pameun teu urang ieu teh. Allah teh kan nyiptakeun urang teh sesuai dengan apa yang kita miliki. Moal aya anu poal. Kenapa? Karena laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kalaupun kita punya keadaan seperti ini, maka itu pun sudah disesuaikan dengan apa yang Allah sudah tahu apa maksud dari penciptaan kita. Termasuk siapapun yang akan menjadi jodoh kita dan yang lahir dari perut ibu siapa itu pun itu sudah ditentukan. Lamun ku urang ditampi nikmat. Ku urang ditampi nikmat. Matak Ustaz masuk ieu. Oma tong maksakeun anu urang teu mampu. Bisi naon? Bisi sok aya kapikir ngarobah takdir Allah. Tos we teu mampu mah teu kudu maksakeun sakitu we. Nya. Upami bapak ibu hayang TV anu napal dina tembok lamun teu kabedag atos we teu nanaon. Geus TV anu TV anu dironyang teh ku suku geuningannya. Daripada maksakeun hayang TV anu dina tembok cenah Bapak, anu dipencetan ti kajauhan cenah jauh huru ngaburinya. Anu ieu we anu diudag teh geuningannya dikitu ge cukup. Karena kita tidak memaksakan sesuatu. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah Pak nikmatnya hidup dalam ilahiyah. Sok Bapak Ibu, urang dieu cing tarampi naon anu ditampilkeun ku Allah ka urang. Sok geura nikmat hirup moal rudet insyaallah. Anu mawarudet mah apabila dia tidak menerima apa yang sudah ditetapkan oleh Allah kepada kita semuanya. Eta nu kahiji. Nu kadua, persiapan yang harus kita lakukan menghadapi ibadah manasik yang kedua adalah apa? Faktor insaniyah. Dan insaniyah ini ada 3, 1 jiwa, 2 hati, yang ketiga nurani.
Ini semua punya Pak. Yang tidak memiliki cuma binatang. Mata saur usadnya lamun ibu bapak piknik ka kebon binatang kade anu bungah teh lain monyet. Ari monyet acolok-acolokan baru ngahari urang kararieu weh. Ieu teh saha nu hilingna tuh ieu teh. Ongkoh urang nu hilingna teh, urang ieu teh nu piknikna teh nya anu bungahna monyet. Ari monyet mendikon wah bari ngalagu, bari acolok-acolokan, ai urangna ngadon rudet parebut samak. Nya gerak parebut samak di kebun binatang. Nya. Tinggal Bu, kamari ninggal simkuring tadi eta di Kampung Batu. Nya. Budak jeung indungna pasea hayang naon? Hayang aromanis. Nya. Mama sia engke heula sia can ngojay. Atuh cenah hayang ayeuna ngojay heula padahal pada berewe atunya. Heuh dong dordar ongko rek piknik ieu teh. Budak teh ngadat lompat ka ditu teh Bu, bungoblok pala ditu. Diberi ku indungna teh, disoledat indungna teh. Nah jadi riweuh kieu cing teh. Nya, rek piknik, da katingali ku sim kuring, lamun teu katingali mah. Moal diobrolkeun di dieu dan nu dagang aromanis lagi aya ngaji ayeuna. Ya, dari kumaha, mata pikasirieun hirup mah dalam teu seuri. Ulas Bu, kalau ibu bapak tertawa 3 menit itu sehat 6 jam itu aja. Sok sehat di 6 jam ya teh. Mata nu gelo saha rehat. Tinggal nu sehat, nu gelo mah goler di mana wae ge tara asup angin. Naon rek sarewe seuri nu gelo mah. Urang mah rek sarewe baeud atuh puguh jadi gering. Jol asup angin weh. Nah gitu. Jadi kenapa? Karena kuncinya di sana. Kenapa? Nurani ataupun manusia itu Bu, insannya itu ada 3. Yang pertama jiwa. Jiwa akan tumbuh dan dia semangat apabila ada cinta. Bu, ibu bapak sumping ka dieu, jiwa tidak akan tenang. Kalau seandainya tidak ada cinta, tak ieu ku cinta yang nyar ilmu diudag ka dieu ge, nya ge seseleket. Erek ngaji sia. Ayeuna papanggih jeung Ustad Ucu. Sanes cinta ka Ustad Ucu sanes. Butuh ilmuna karena kalau cinta itu muncul, jiwa jadi bagus Bu. Lihat aja orang-orang yang dia cintanya hilang, jiwanya lemah. Orang yang gangguan jiwa itu artinya apa? Gangguan cinta. Ya. Hebat Nabi menyampaikan kepada para sahabat, kalau Anda Allah dan Rasul yang Anda cintai, maka semua akan hilang. Akhirnya diudag ka mana wae ge, naon sababna? Da jiwa ingin tenang, maka itulah ibu bapak kampil, sim kuring sok nerangkeun di mana-mana. Naon margina kamari nuju Covid seueur jami nu ngajarungkal karena dia kehilangan rasa cinta dari orang-orang yang terdekatnya. Leres kan? Begitu diswab positif, pisahkeun jeung bojona, pisahkeun jeung budakna, diisolasi, simpen we dina ruangan sorangan, ngahuleng we cinta hilang, jiwanya lemah. Akhirnya apa? Seueur emutan, unggal bade magrib kabayang rek maot. Jo teluk tidinya teu lami geletuk pupus. Rata-rata seperti itu karena kehilangan cinta. Ibu rumah tangga hilang cinta, moal sumanget moal. Jiwa teh kosong. Ya, dan ningali salaki teh atuh. Asa rudet we. Asa rumeuk ningali salaki. Nya. Da salaki ningali ibu sarua keur matara dipupur. Atuh ibu teh kali-kali atuh dipupur. Naon atuh dipupur teh? Dibedak. Bahasa kolot baheula mengenahan dipupur cenah neng atuh rek mayunan caroge teh cenah dipupur. Nah, Ibu kehilangan ini enggak nikmat itu. Kehilangan rasa cinta itu akan apa? Itu tidak akan nikmat. Dan itu jiwa kita akan kosong. Makanya persiapan untuk bulan Ramadan kalau kita tidak mencintai jiwa kita kosong. Urang rek mayunan Ramadan ge nya ge enjingna Bu da jiwana da nanti aya cinta ka Ramadan ge kosong we da sugan aya sumanget malaman kahiji teh batur mah ngabring hayang taraweh sumanget paheula-heula ieu mah henteu kitu we hare-hare naon sababna jiwanya udah kosong karena tidak ada cinta pada Ramadan itu. Tapi kalau dia ada cinta tinggal ti ayeuna diudagna ge tinggal Ibu nyambut bulan Ramadan wae tinggal di Februari. Bari Ramadan lagi Maret.
Ya, naon sababna dawuh di waktu pangajianana. Yuhati ayeuna. Yang kedua apa? Rasa cinta ini. Sok punten punya, ya tinggal. Bu, ibu, bapak geranya tinggal. Lamun geus aya rasa cinta diudag ka mana wae sakitu we. Ya. Di mana ieu? Ieu cenah nuju di dieu. Antosannya diudag. Teteh di mana ieu? Di dieu cenah. Biasa teh kadinya mangga kada diudag. Nepikeun ka dordar gelap. Tinggal punya hujan, badak, dordar gelap. Diudag gue. Naon sababna? Karena dia menuju siapa yang sedang dicintainya. Karena mawar bodas di ditu. Diudag gue. Sabab naon? Cinta. Awas bu, insaniah manusia bagus kalau cintanya hadir. Jiwanya akan bagus. Yang kedua yaitu apa? Jiwa, yang kedua hati. Hati akan kuat apabila ada welas. Di dia tah welas, aya welas di dieu nya. Jalmi teh aya nyaah, tah eta disebutna hate. Da urang ge budak ka bapa teh lain geus bogoh-bogoh teuing, ieu teh da geus lila rumah tangga teh. Da bogohna mah geus leungit ngan aya hiji deui naon Ustad? Welas. Naon? Nyaah, ieu aya nyaah. Da caroge ka ibu sarua lah da geus teu aya cinta mah. Naon sababna da geus lila rumah tanggana ge ieu teh tos hampir puluhan tahun ngandalkeun cinta keneh tos teu aya. Sok tinggal WA masih keneh aya gambar lope. Nga-WA bapak di lopean keneh Bu, geus teu katingali gambar lopena ge. Memeh ka nu mimiti kawin mah pakan gambar lope teh ya 18 sapoe. Ayeuna mah peureup jeung peureup we. Ngalalayang. Nya pas cenah ieu cenah diantosan keun oleh bunda tah juk kitu eta naon sababna tapi wios Bu cucing sabar. Makanya kan Ustadz menyampaikan lamun lala salaki semakin kolot eta teh hiji teu kakontrol hitut. Mohon suami semakin tua itu akan semakin tidak terkontrol kentut. Makanya dia akan sering kentut di depan istrinya. Itu menunjukkan bahwa caroge tos bosen capek rumah tangga jeung ibu eta teh. Muhunkeun we entong nyebatkeun Gusti entong. Kenapa? Karena ini hasil riset internasional. Laki atau suami yang sering kentut di depan istrinya, dia menunjukkan sudah kesal berumah tangga dengan ibu. Tos capeun, ieu teh jeung ibu teh, matak payunun ibu teh peletuk gitu we. Geus teu kakontrol dina otakna ge, Pak. Sakapeung mah cikeneh hitut geus hitut deui, cek bojona teh, ni papeurieun teh mere resiko atuh hitut-hitut. Tapi dah bunga, Bu, naon sababna? Karena ibu sudah tidak main cinta lagi. Ibu sudah main hati karena sudah ada welas. Gabrug gue ibu teh dipeluk si saroge teh. Alhamdulillah Bapak. Bapak mah ngaluarkeun tanaga. Bunda mah tinggal menghirup, beres gitu. Jadi we engke teh nyamung. Ya. Dah hese atuh rek kumaha ibu rek kanalkeun cinta da moal tiasa. Welas dalam ibadah adalah apa? Walaupun Bapak Ibu berat untuk menghadapi bulan Ramadan, wayahna we ayeuna mah cinta leungit tapi munculkeun rasa welas apa? Ya Allah, mudah-mudahan dengan apa yang saya sisa tenaga saya, mudah-mudahan bulan Ramadan ini tetap saya akan melakukan saum semampu saya. Walaupun mungkin di bulan-bulan ini di tahun-tahun ini saya mungkin ada kekurangan, tapi terus we dikeureuyeun tinggal budak Bu tinggal murang kali sakapeung cikeneh saur geus hayang buka deui da keur budak mah lain cinta atuh. Naon sababna? Karena dia melakukan itu karena sudah unsurnya berbeda. Nya leresnya mun murang kali geungan nya cikeneh kan subuh teh saur jam 7 geus nanyakeun sangu. Oma cenah lapar cenah gitu. Engke kira jam 7 cenah. Da mama ge lain teu lapar ieu teh ngan era we cenah kitu. Nya teh jam 8 teh geus lapar deui. Matak terus dibukaan eta tetenong aki-aki. Nu dongeng aki-aki teh haban ninggalinya geuning ka dapur nya mukaan tetenong di bulan Ramadan. Bu keur jalmi ieu nepikeun kangong adzan maghrib kuat itu sebetulnya sudah cukup bagi dirinya. Karena apa? Karena kita melakukan dari sisa-sisa tenaga kita. Tapi ku Allah kikeun we da masih kene aya hate disebutna welas. Insaniah manusia hidup. Ayahnya apa? Ayahnya gitu we.
Budak sakitu baong, cinta mah geus leungit tapi aya nyah kenehnya. Sakitu budak baong, pika keheuleuan geus beak sagala, tapi nalika budak ayeuna katingali katabrak, da eta indungna langsung diudag ka tempat kabrakanana, digabrug ku indungna ku bapana, nepikeun ka didoakeun ujang atuh maneh tanya, cing nyaah atuh ka emak. Duh, eta disebutna nyaah, padahal budak teh baong. Keur aya masalah mah digabrug we ku ibu. Sok ibu bade diajar pak, bade diajarnya tinggal nuju bobo. Mun saroge nuju bobo pelong sok ku ibu. Sok tinggal di aslina, pelong pamenteuna siga kumaha. Ya Allah, ya salaki abdi teh geuningan. Asa kieu-kieu teuing banget. Da emang kitu atuh. Engke teh ka ibu teh bakal aya rasanya engkena. Ya Allah, kieu geuning caroge abdi teh jeung bari calangap dinya. Ku ibu tehnya jeung pabelit banget nage, tapi ibu teh wayahna munculkeun rasakannya ka caroge. Ya Allah, dia ataupun dia mukanya seperti ini mungkin karena dia capek setiap hari. Ya Allah sehatkeun anjeunna, ya Allah panjangkeun yuswana, eta welas ngaranna kartos teh. Tapi lamun ku ibu dipelong ge, ya isina sugan teh teu kieu. Tah eta mah bu tos leungit cinta jeung welasna. Bapak ge sami ka bojo sok, nabu kali-kali atuh Pak. Tetep bojo teh nuju bobo teh, praktekeun ieu teh. Ya Allah, capeun beun pun bojo teh. Makanya Umar ketika beliau ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Umar, kenapa istrimu cerewet dan engkau diam?" katanya. Padahal istrimu ngomong jebret. Umar mah calik weh, kata Umar. "Aku bukan tidak ingin membalas, tapi aku masih welas kepada dia. Mungkin dia itu ngomong dengan keras karena dia capek dari pagi ngurus anakku." Begitu. Eta disebutna welas. Jadi Pak lamun bojo wek keun we buating eta teh capeun pikiran jeung fisik teu kudu diamekan teu kedah. Calik we bapak mah da engke ge aya waktosna liren. Da capeun atuh munnya 24 jam haben. Sok ibu nya jeung teu dibayar deui. Nya teu dibayar geura ngomong wae ibu lebar-lebar geus keur isuk deui. Ya. Itu Ustad cinta abdi cenah teu patos ieu welas abdi keun bae aya hiji deui naon nurani. Nah, apa nurani itu? Ada rasa asih. Cinta, welas, asih. Ini yang disebut dengan apa? Insania. Unsur ini adanya di dalam dan dia tidak terlihat tapi terasa dalam kehidupan kita. Nurani mah kieu Pak, lamun aya jalmi anu teu boga ku urang dibere, urang teh lain boga, ngan urang bakal ngarasakeun di mana urang butuh eueuh nu mere kumaha eta nurani. Sakali deui sok kupingkeun ya. Ieu mah ilmu jiwa nu luhur. Tinggal Bu. Lamun urang merek ka batur lain boga. Tapi ieu mah keur ngarasakeun di mana urang teu boga teu dibere ku batur kumaha sakitu we. Kartos. Enak geura sok. Semeni barang bere wae siga nu boga, lain ku boga da barang bere mah. Ngan bisi urang keur teu boga bari butuh nu mere nyeri hate teh. Nurani teh asa kaganggu, urang teh keun bae mere we, lain ku boga lain. Ibu gengen celeng di masjid lain ku boga. Ngan di mana ayeuna jalmi kemudian dia butuh lalu kemudian kita rasakan dan tidak ada yang memberi karasa taku diri sok. Ta eta disebutna nurani. Aya jalmi nu ceuri keun bae Bu, lamun ibu milu sedih bapak tuturkeun we. Naon sababna? Besi ka sedih eta teh pindah ka urang. Urang ge kudu marasakeun ta eta disebutna nurani. Merasakan yang sama padahal ataupun pada waktu terjadi pada orang lain tapi kita balikan pada diri kita. Kumaha lamun abdi model kitu? Ta eta nurani ngaranna. Rek ibadah mah kudu karaos kitu Bapak Ibu. Ngarah nikmat dina ibadahna. Mak, kunaon nangis? Ieu cenah budak emak hiji-hijina maot. Urang teh jo milu we. Ya Allah, kumaha lamun ka budak abdi teh eta nurani ngaranna. Nya. Ibu teh camuil. Tuang teh nya. Belah ditu aya anu tuangna teh nyocolan uyah. Bari dikitu dikeupelan.
Cek urang, ya Allah, urang masih jeung deungeuna, bere ku urang teh. Tah eta nurani ngaranna. Ku urang teh, iya atuh cenah ti ibu, ieu aya deungeuna, ieu tambahkeun si budak teh melong we. Lain boga, tapi bisi karasa ku urang eueuh nu mere bisi moal ngeunah. Omat ibu bapak, tong nyarita saceplakna. Bisi engke di mana anu nyarita ka urang karasana kumaha sakitu. Cek urang ngeunah teh. Buating cik itu henteu hiji waktu bakal anu nyarita sarua ka urang, bisi urang sarua teu ngeunah. Nya, gini aya jalmi tuh peletuk kayaknya nyarita teh. Ni asa ngarareunah teh keur manehna, tapi dirina mah moal teuing. Begitu manehna anu nyarita ka manehna kitu, jebret we kana hatena, jo langsung geuningan teu ngeunah ngomong kitu teh. Matak urang ge kabatur ulah. Tah eta nurani. Jagi engke bu bade saum Ramadan mah. Naon margina ngarah bersih urang nomor 2 insaniyahna. Kartos? Paknya sakitu kira paknya. Kade bapak sami payuneun bojo, ibu payuneun caroge kade. Naon cek urang ngeunah teh bisi itu teu ngeunaheun. Payuneun murang kalih ge sami. Nyarios teh cing raoseun, naon sababna ngarah urang ge raos nyarios teh. Kene da usah menu kieu kudu diperhatoskeun. Tinggal payun aya susu, aya ciherang. Matak teu diuyup ku ustad teh naon. Da ibu-ibu bapak-bapak marelong siga nu harayang. Matak teu diuyup naon sababna teu ieu hate nurani. Mohon pan ibu teh jeung bapak teh melong we. Ustad mending ngeunah ci susu. Pan sim kuring teh meureun teu tega gitu teh. Matak diantep we heula. Nya. Gitu. Tapi intinya adalah begini Bapak Ibu. Nurani itu merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Dan kita harus siap sama dengan mereka. Nikmatnya itu seperti itu. Beres nomor 2. Nomor hiji ilahiyah, tarima takdir ti Allah. Nomor 2, perbaiki 3 poin. 1 jiwa, 2 hati. Yang ketiga adalah apa? Nurani. Nah ini mah Pak Ibu jarang yang membahas bab nurani jarang. Jalmi biasanya ngabahas bab hati hungkul. Nurani mah henteu. Nurani mah maca hati jelema sakitu we. Kabaca ku urang. Lamun ka urang kieu kumaha? Eta nurani hartina. Ya. Terakhir. Tong lami-lami teuing ngaosna. Mohon tong lami-lami teuing. Cekap dugikeun ka jam 9:30. Ayeuna tabu sabaraha? Atuh lila teuing. Cekap dugi ka jam 8 leuwih. Nya, leuwih sabaraha we? Ya. Ini kemarin tadi siang saya ngaji Bu ya di daerah Tasikmalaya ngobrol dengan orang. Nah ini udah ngobrol gitu. Ustadznya sana dipikir-pikir sananya jalmi ayeuna mah asa sararibuk teu puguh sananya. Tinggal jadi jalmi ayeuna mah Bu siga nu kadieu Pak but bat kaditu tuh. Wah, ningali jelema ayeuna mah gara rancang cenah. Sat kadieu nya cing da sim kuring ge teh. Jeung sebut bat we kitu Bu. Da cik keneh atuh sim kuring ti Tasik ayeuna tos aya di dieu. Da asa gancang hirup teh. Naroskeun ka sim. Nah nya Ustad jasa kitu. Saur sim kuring teh, ieu teh ciri kiamat. Ciri kiamat teh di mana jalmi ninggal ci asa gara rancang hirup sakitu. Ibu ge jo gara rancang sat. Budak ayeuna mah geura bunya can dikawinkeun geus ngajuru sat eta teh ciri. Nya. Eta teh gara rancang. Ayeuna bubur, ayeuna ayeuna bubur aya nu langsung ditinyu. Bubur aya nu langsung tilas atau ditinyu enggal ayeuna mah. Kapungkur mah ngabubur teh lila tuh 2 jam setengah. Ayeuna mah henteu ditinyu jadi bubur. Nya, sangu tinggal ditinyu jadi sangu. Ayeuna mah kitu. Oh iya, panggian Nabi nyebatkeun hiji waktu mah jalmi teh bakal gara rancang. Naon sababna? Sabab kabutuh jalma loba tapi dirina teu apal kana waktu dirina. Matak ibu bapak alhamdulillah manfaatkeun kieu. Tos ngobrol kapungkur mah usadnya cenah jalmi teh nuang ieu muhun. Eta teh naon margina? Margi hiji waktu jalmi bakal uwih di kana naon? Kana alam. Nu disebut alami. Jadi nomor 3
hirup jalmi dikontrol ku alamiah. Alamiah tinggal. Ayeuna mah ari instan engke mah ruwih deui tinggal bunya. Mata tinggal bapak-bapak ibu-ibu tinggal. Lamun aya jalmi nyanguna dihihidan, diakel, terus engke kemudian dihidan, terus engke dikitu dikitu-kitunya, kemudian ayeuna dikarihan heula. Maka orang akan berbeda umurnya dengan orang yang dia makan nasinya dicolok. Mun sanguna dicolokeun bakal beda jeung nu diakel. Sok geura. Bu tinggal Pak kapungkur tinggal ibu-ibu nuang barulang kali kan dikeupel kieu sangu teh. Di kieu-kieu tara make uyah ieu teh tara. Da leungeunna ge geus asin. Nya sakapeung mah indungna teh ka dieu gagaro eta teh. Lep deui ka nu sangu budak teh lep deui. Da burang kali teh atuh balalager atuh da teh asugan ngalalawan. Nya rek kalawan kumaha atuh naon. Da eta lagi samaran lagi tina kelek. Si budak teh balager. Karena ada proses alamiah. Itu yang disebut dengan alamiah. Betul Bu, ada proses alamiah. Orang tua dulu jarang sikat gigi. Jarang make odol, ngangge naon. Tah tinggal dikitu kunaon, ku tepes. Dikitu we tinggal tina eta tina naon, tina taeun ieu kalapa. Dikieu we atanapi ngangge jame. Itu teh alamiah wahosna karariat Pak. Jarang anu caroplok. Naon sababna? Ieu lagi alami. Nya. Ngangge pupur, ngangge sengserang kawung. Ibu-ibu teh hayang geulis teh ngangge tomat, ngangge bonteng, ngangge bangkuang, pan siga rujak cuka. Nya, unggal penting teh salaki teh nah selain ngageulisan gadung siga coet. Nya tuh daya bangkuang aya, tapi alami orang tua dulu. Alami itu Bu, kenapa? Karena hidup manusia alam. Makanya Jepang ataupun makanya Cina sekarang back to nature, kembali ke alam. Mata pengajian di alam-alam kita enak. Ayo teh. Nya ayeuna tos langki sora ieu nya kalongnya. Uncuing, jangkrik geus laleungit sora nu ieu teh. Eta teh padahal menenangkeun kana alam urang eta teh. Sobi lamun aya sora tongeret, eta teh karasa rek peutingna teh. Ayeuna mah da tongeretna ge teu apaleun. Urang wae teu apal tongeret teh naon sok. Sok budak ayeuna taros Bu geus teu apaleun boboko. Cukil, serok, tos teu apaleun. Matak ibu lamun hoyong geulis, ibunya lamun hoyong geulis nya entong make susuk, lebar-lebar. Susuk mah gantungkeun jeung serok. Gratis hayang galis make susu atau senu ieu alami lah udah alami. Kenapa? Kan ini proses. Micen dulu jarang ada yang ambeien. Kenapa? Da miceuna alami kumaha satengah 4, satengah 5 di mana? Da dina galengan sawah atuh. Da miceuna ge dina galengan sawah. Ayeuna mah nya wayahna aya naon sababna? Karena sekarang sudah pakai toilet. Lamun dina galengan serang mah moal. Sabab naon? Yang menyebabkan orang itu bisa mengeluh atau gangguan-gangguan pencernaan. Di antaranya apabila dia BAB lebih daripada jam 5 subuh. Kapungkur mah setengah 4, jam 4. Daun sababna kan dina tunggul. Pan dina galengan sawah, manya dina tunggul jeung dina galengan sawah. Ibu jam 7 moal. Pasti bakal rada peuting eta teh. Nang engke po isuk-isuk ngajenggreng eta teh. Kan eta teh urut saha? Buating nu saimah jeung urang. Tapi sararehat teh kenapa? Alamiah. Anak-anak yang kembali ke alam itu berbeda nanti dengan anak-anak yang modern. Ibu bapak main ke kota, lamun urang gok jeung tembok deui, gok jeung tembok deui, maka itu sudah tidak alami. Tapi begitu kita melihat sesuatu yang alami, maka itulah yang disebut dengan konsep hidup. Hidup ada 3. 1 ilahiyah, tuturkeun ka hoyong Allah. 2 insaniyah, bersihkeun jiwa urang, hate jeung nurani urang. Nu katilu, kembalikan kepada sunatullah. Disebutna alami, sunatullah. Lamun bager ka batur bakal dibageran, lamun pedit ka batur bakal dipeditan. Lamun urang sok ngamek ka batur bakal diamekan. Selalu apa yang kita lakukan pada orang lain secara alami akan kembali kepada kita. Paham? Loba sodakoh?
bakal loba narima. Nya, loba narima bakal kapenet. Eta beda. Makanya nanti ibu bapak lakukan seperti itu. Berikan wajah yang terbaik buat suami ibu. Cingkeun bae keur sodakoh lah. Nya, sok Pak, baik tara di duit eton tara bapak telat wae mayar ge. Sedap bunda mah keuk rek geulis we sodakoh. Walaupun suami jarang memberikan resiko untuk ke pedik, untuk apa? Untuk kita ke salon. Tapi ibu berikan yang terbaik. Kenapa? Karena itu alami. Hukum alam akan kembali kepada kita. Bapak ge kewios Pak, resiko mah jalan we ka bojo. Nya ge bojo beda beungeut na kumaha tanggal. Nya. Tanggal 25 kieu, tanggal 2 genep kieu. Kan ya awewe mah kumaha tanggal teh. Ya, tapi Bapak terus berikan yang terbaik. Kenapa? Nanti Bapak akan mendapatkan wajah yang terbaik. Karena itu adalah hukum alam atau disebut dengan alami. Kalau dalam bahasa modern namanya gaya gravitasi ataupun disebut dengan apa? Hukum alam. Begitu Anda melempar keras maka akan kembali kepada kita dengan cepat. Maka hadirin yang dimuliakan Allah. Bulan Ramadan siapkan oleh kita 3 poin. 1, unsur ilahiyah. Yang kedua unsur insaniah. Dan yang ketiga unsur alamiahnya. Kalau ini sinergi, Ustadz yakin semua akan dimudahkan oleh Allah. Digampilkeun sagala rupina. Eta we geuningan unggal bulan Ramadan anu sakeluarga puasa mah tara kakirangan tuangeun tara. Sakapeung mah tilas buka ge buka canak saur, tilas saur ge kacanak buka keneh. Nepikeun ka urang rek balanja nu anyar teh nu itu ge sesa keneh. Berkah hirupna. Naon margina? Karena disinergikan 3 ini. Karaos ku sadayana kolak anu kamari wae kadang nyesa keneh bu dinten ayeuna. Teu seep-seep eta teh. Rencang nu kamari ge aya keneh, aya we ayeuna geus aya nu anyar deui. Kenapa? Karena Allah sudah menjamin semuanya. Seperti seorang bayi apabila dia merengek maka disiapkan rezekinya oleh Allah. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah. Ngarah gampil hirup sesuai ke nu tilu tadi. Insyaallah digampilkeun hirup ku Allah terutama dina ibadah. Simkuring yakin sadayana jamaah anu hadir di dieu ingin dimudahkan oleh Allah, maka ikuti keinginan Allah. Ikuti keinginan hati dan ikuti keinginan sunatullah. Maka Allah akan mempertemukan dengan orang-orang yang terbaik. Hadirin yang dimuliakan Allah, itu saja mungkin dari saya ya. Cukup 55 menit, setengah 10 kurang. Terima kasih kepada panitia, lalu KMA TV, kemudian Asepson, lalu Brigade dan semua reng-rengan yang hadir pada saat ini. Mangga wilujeng ibu bapak mulih ti tempat, mudah-mudahan kenging kagumiraan engke enjing ku Allah dibukakeun panto-panto rezeki kanggo urang sadayana. Tos yakinnya sasi Ramadan ku urang bakal dipayunan dengan hati yang gembira. Terima kasih, itu saja dari saya. Nanti bertemu kembali di kesempatan yang akan datang dan di tempat yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.